pungkur tepus sareng nabi wahyu dunia dikunjungi sadayana mata ibu jaroh sunnah rasul jaroh semua tempat rasul dijarahan, semua rasul pernah menginjakan kaki di Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis, maka rasul pun ke sana mohon bu sehingga setar naik mi'raj ka Baitul Ma'mur nu aya di langit di Aqsa heula kunaon teu langsung di Ka'bah tapi kudu ka Israel heula karena semua rasul pernah jaroh menginjakan kaki di sebuah batu yang ada di Baitul Maqdis rasulnya kakinya. Maka ibu jarak para wali sunat rasul pun demikian nya supaya penurun di tunah aya di tunah kosok jarak kosok sepuh pamijahan Cirebon Dawan itu kuasa mata-mata Islam berkembang paling besar pesat di Indonesia alhamdulillah tubuh wali mengajarkan dirinya. Jadi ayana Islam di Cinere, di Cimaung, di mana? Apa pun ayana ayat apa baca para wali kuasa mata-mata ieu mohon catatanana itu rasulnya Isra Mi'raj minal masjid ilal masjid lirenoketi masjid minal masjidil haram ilal masjidil aqsa kemudian Mi'raj ilal baik masjid makmur mohon Baitul Makmur menengke tepan sareng Allah mohon nada manggilhu ka Rasulullah akbil yak ka dieu mohon yang muhtar Rasulullah muhtar mohon nadahu akbil ya muhtar antal kami itu kaulah yang terpercaya yak ka dieu itu dipanggil bade ngawajibkeun ibadah sanes mah cekap dalam Pak Jibril tapi pada ngawajibkeun salat mah Rasulna dipanggil mohon summa dana fatatalla fatana qaba qausaini aw adna rasulnya ketanya ka Allah jarakna dua tumbak antara pina puncak ketidinya dina surah Al-Hajj mohon sanes Allah menuju di Sidratul Muntaha rasulna dugi ka Sidratul Muntaha ka Allah mah betul karena tempat itu mohon gelap kok dia nyabunya salatna atau secekap nama salat nama laras bu ta ayeuna isrona perkara sanana para posek kunaon rasul teu langsung di Ka'bah nepangan Allah di Sidratul Muntaha teh tapi kudu ka Israel heula restu kada ka Israel heula nah apa lagi tadi Israel itu mohon itu ta eta aya kaitanna sareng dunia saat ini mohon ya bu ibu jeung enggalna di samping semua rasul pernah menginjakan kaki di Masjidil Aqsa wireh haram Masjidil Haram Ka'bah sareng Masjidil Aqsa di Palestina rai rakaat ibu rai rakaat Allah ngadawuh di Al-Qur'an inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah sesungguhnya bangunan bumi yang pertama dibangun Allah di dunia teh anu di Bakkah teh Mekah nyaeta Ka'bah satu aja Nabi Adam aya diciptakeun lungsur ka dunia Ka'bah mah parantos aya ku Allah dibangun inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah mohon oke zaman Nabi Ibrahim alaihissalam dan upami api ngadongeng di zaman Nabi Adam mau cekapnya punya mohon Nabi Ibrahim kadu istri dua anu sepuh namina Siti Sarah tos nini tegaluh putra wae Nabi Ibrahim ngalalana dugi ka Mesir tenang sareng Firaun Mesir masih hadiah sami ka Nabi Ibrahim Siti Hajar seorang istri turunan Ningrat Mesir sanes pembantu Siti Hajar teh turunan Ningrat Mesir dinikah Nabi Ibrahim di Cana ka Palestina gaduh putra tipayun mohon Siti Hajar gaduh putra namina Ismail sebagaimana biasa sepuh sareng anom sanaos istri Rasul di Nabi Ka'mah aya agar mohon Siti Saros sering paun ajar deui mohon itu ada gimana ya jamunya biasa mabor wah apa nyambungna tenang mohon
Ibu Siti Saroh nyuwunkeun dihukum Ibrahim kudu ngahukum Siti Hajar. Bingung Nabi Ibrahim. Akhirna ieu cepil Siti Hajar di bolongan. Teras diantingan. Saroh geus tuh di bolongan ceulitna. Pinterna Nabi Ibrahim Siti Saroh bingah Siti Hajar terus di bolongan cepilna Siti Saroh bingah jadi beulis make anting asalna anting teh hari tak ibu ngepeng banget ya aya hikmah tina hukuman para nabi pakieu tuh mondo kecekap kitu mun bagaimana teu naon atuh anjeunna tos dididik teu gaduh putra Siti Hajar itu turun we wahyu turun dibawa Siti Hajar jeung orang turun Ismail ka hiji tempat jauh di Palestina ka Mekah di hiji lembah nu cai-cai acan tangkal jebut udah cai mun di dinya ternyata eta teh Mekah bakah nu kapungkur bangunan nu dibangun ku Allah mohon alami teuing ku Ismail dewasa mohon remaja Nabi Ibrahim teh panculeos neuneun Hajar teh Hajar mane ngajedog di dieu nya jeung Ismail leos we ka Palestina deui diundang ku Siti Hajar akal ieu teh leres karenta Allah bener Hajar deui atuh maka Hajar minalian cai antara Safa jeung Marwah mohon Ismail orang belum berpikir keluar zam mohon Bu Nabi Ibrahim yang tahun-tahun teu ngalongok sono aya ngalongok Ismail terutama istrina Hajar mohon bakat ke sono impenan Rasulullah wahyu ceuk Allah sok longok ka Ismail jeung Hajar di Mekah tapi kudu dipencit budak maneh teh mohon angkat ibu di Palestina atau sosonoan mempangan Hajar sareng Ismail ya apa teh ka dieu teh lain rek sosonoan unggul tapi diparentah ku Allah kudu mencit anjeun Nabi Ismail sareng Siti Hajar tos teruji kesarekanana dicanang ka mana ka Mina nuhun di Mina Nabi Ismail di Parobot disimpen di lahunan Nabi Ibrahim Siti Hajar nyakseni nuhun soal Nabi Ibrahim besok video Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar disambung ku Siti Hajar la ilaha illallah wallahu akbar disambung ku Ismail bari ngagoler Allahu Akbar walillah setan ngagodameun baledog ku Nabi Ibrahim ali deui mun Allahu Akbar setan ngagoda deui baledog janten dalam di rokok akhirnya atau eta mah boleh ka haji we jatuhnya Nabi Ismail tos teh saya digertosan ku Jibril geus lulus kabeh lulus da ieu gantian ku naon ku domba beres eta Nabi Ismail sareng Nabi Ibrahim ngabangun reruntuhan Ka'bah eta wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail maka Ka'bah teh dibangun ku Nabi Ismail 40 tahun kemudian malaikat sumping ka Nabi Ibrahim di Palestina nyaman jadi jelema umur karasep itu namu Nabi Ibrahim mencit domba gulit kambing disuguhkeun teu nepi-nepi tamu teh coba daging teh da malaikat teh amun beunang-beunang Siti Saroh ngintip tukangeun hordeng karasep saha ditu mun gitu ditaros ku Nabi Ibrahim sarira kepada kamarana terlalu eta malaikat nuhun abdi tadi diwarang ku Allah diwarangna azab Bani Lut kaum Sodom nuhun bade nyiksa kaum Sodom nah ketimbang ka dieu bade naon kitu sakantenan bade nyana kabar gembira Saroh bojo anjeun hamil jadi Saroh terus dililit Allah sia nyerengek nyaira dina Quran kitu da tuh hamil lahirlah Ishak teh remaja ngadamel masjid di Palestina urang Arab nyebutna masjid Lubang Jauhna bahasa Arabna Masjidil Aqsa maka dina hadis Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa teh beda 40 tahun Masjidil Haram teh Ismail bin Ibrahim Masjidil Aqsa teh Ishak bin Ibrahim Ishak sareng Ismail aya kabeda ibu agamina sami
prairaka. Maka secara horizontal masjid sareng masjid eta disyaratkeun urang teh secara hablum minanas kedah sekal di masjid, hablum minallah oge kedah masjid ka Baitul Ma'mur secara vertikal. Mun hablum minanas sareng hablum minallah teh itu jantan Nabi Muhammad Isra kadinya teh disyaratkan ka urang sadayana agama ge pada dasarna sami ibu mohon gitu mata kemanusiaan sareng usul segalanya beda agama ge mohon Nabi Isa ke ngalahirkeun Nabi Yakub mohon Nabi Yakub geus dua anu sepuh gaduh putra 10 nu anom 2 nu sepuh Nabi Yakub gaduh itu sepuh gaduh putra 10 pangagungna namina Yahuda nu ke bakal disebutkeun Yahudi mohon nu anom 2 hiji Yusuf 2 Bunyamin gitu Yakub kantos ngalih lembur jadi ti dieu nyebrang walungan gede ka ditu jeung masyarakat Israel teh hartosna jalmi anu nyebrang walungan pada jadi lamun ibu ngajrokan susukan ka ibu teh Israel ameng tereh mohon Nabi Yakub digelari Israel maka putra anu 12 tadi disebut Bani Israel Nabi Yusuf dikuncungkeun ka sumur mohon kapenat ke tukang diridit di Mesir mohon dicana Mesir dicak Nabi Yusuf jantan pejabat mohon bahkan nikah ka ibu angkatna namina Siti Zulaikha Siti Zulaikha di lembur Nabi Yakub di lembur akar-akarna paceklik di bujeng enggalna hijrah sayadana ka Mesir Bunyamin dicana ku Yusuf kakana nu sampun dicarasakan tenan ibu sareng apa cana ka dieu mama jeung apa Nabi Yakub hijrah ka mana ka Mesir akhirnya Bani Israel berkembang biak di Mesir berabad-abad di Mesir tapi lila-lilaan lain penduduk asli dirodikan diromusakan dijieuna abasahaya ku Firaun ditahun piramid ditahun patung ku Firaun teh lahirlah Musa alaihissalam kuduna mah Musa teh dipaehan ke timpi Firaun mamun sadaya budak Bani Israel nu lalaki kudu dipaehan Nabi Musa mah kalah diurus jadi anak mohon deui anak panjang deui kan dongengna mohon Bu mohon atos we Musa ningali di pasea urang Mesir jeung Bani Israel kulantaran Musa getihna Israel sangat cicing di istana Firaun ditunggul teh urang Mesir nepi ka modern mohon kabur Nabi Musa teh ngarangan Sinai ka Madian panggih jeung 2 patayat mohon ternyata patayat eta nu 2 teh putra ketua PCNU Madian nabina Nabi Syuaib ditawisan ku ketua PCNU Madian teh Nabi Syuaib teh rek jadi adina lanceukna tu namina Safira mohon nikah Nabi Musa ka putra Nabi Syuaib dengan mas kawin 8 tahun namun 8 tahun asli dina Quran 8 tahun ngaracai saur Nabi Syuaib teh inna khairan man istajartal qawiyyul amin dina Quran pangsaya-sayana nu didamelkeun teh nyaeta anu qawi anu amin maka pangsaya-sayana anu didamelkeun teh nya Pak Jokowi sareng Pak Maruf amin dina anak qawiyyun amin nya qawinya amin qawi teh kuat amin teh kapercaya Musa da maneh kuatnya kapercaya jejeg teh mas kawin teh 10 tahuneun ngan domba jeung aracai mangga jejeg 10 tahun Nabi Musa sono hayang ngalongok Bani Israel sareng ayah angkatna Firaun ngalaku ka Gunung Sinai aya siga aya seuneut burung nyi antosan di dieu mohon abdi siga aya seuneut da pararoeknya kapungkur macan aya listrik Nabi Musa nyampurkeun ka ditu ternyata sanes seuneut tapi wakal lamallahu Musa taklima Allah ngadawu ka Nabi Musa kana anu sampurna Nabi Musa ngiring PKD Ansor di Gunung Sinai mohon langsung instrukturna Gusti Allah Subhanahu wa taala dipasihan Taurat sareng salapan mukjizat
di Quran jelas jumlahnya salapan sesuai saran bintang NU salapan. Mohon memawit aneh giring yang KNU Nabi Musa di Gunung Sinai. Uih ka Mesir tugas Nabi Musa benten sareng Rasul Musa hiji kudu dakwah ka Bani Israel masyarakatna, dua dakwah ka Fir'aun aya angkatna daerah sanes Israel tapi Kipti Mesir tilu khusus bawa balik Bani Israel murebuan mungkin jutaan ka Pares tina dicana ku Nabi Musa kan ka Fir'aun ka rama angkatna fa'arsil ma'ana Bani Israel mun terwidi Bani Israel balik disana deui ka Pares tina mohon dugi ka Gunung Sinai Fir'aun tilolep ibu Fir'aun tilolep di laut api materak tapi kantos ka Gunung Sinai kantos jarak ka Fir'aun di mana di Mesir aya 40 pon harita terang tapi kantos ka Gunung Sinai. Nabi Musa kukus di Gunung Sinai Bani Israel diberesan ku Nabi Musa mohon RT hiji Bani Yahuda belah dieu, RT 2, RT 11 Yusuf mohon turunan Yusuf, RT 12 turunan Bunyamin. Oh cai di Gunung Sinai teh tenang cek Nabi Musa nakolkeun itu kana batu kan fajarot minus nata asurata aina keluar pancuran 12 sesuai jumlah Bani Israel sukunan 12 kullu nasib masyrabahum setiap RT gaduh pancuran masih diberesa duka 40 tahun duka 40 generasi di mana teh di Gunung Sinai teh Nabi Musa kukus digentos ku Nabi Harun kukus digentos ku Nabi Joshua nu dipaehan ku Sambong aya Nabi Joshua mengutuk Joshua nu dipaehan ku Sambong apana ibu-ibu mah di obok-obok lain dan menyanyi Joshua mohon Nabi Joshua pupus dikentos ku Nabi Ezekiel pemain Persib nu pindah ka Arema eta Ezekiel panjangnya dikentos ku Nabi Uzair pernah wafat tapi hidup kembali gadung mujizatna persis sapertos Nabi Isa tiasa ngagugahkeun deui maut maka Bani Israel mangga pangeran ka Nabi Uzair atuh iraha balik ka Palestina deui raha di Sinai teh mohon Bani Israel mah dapat dengkong ibu kitab Taurat teu diamalkeun wae malaikat nepi ka ngangkat Gunung Sinai di ditu Laut Merah di dieu seuleung budak Gunung Sinai diangkat la rafa'na fawqakumut tur kami angkat di atas kalian Gunung Tur Sinai Gunung Sinai rek digubuk moal eta Taurat rek diamalkeun moal khudil kitab bikuwah dipaksa mumul wae diangkat Taurat ka langit engke diturunkeun deui ku malaikat dipasihkeun ka Tolut atas doa Nabi Uzair Tolut harus mimpin Bani Israel nyebrang ke Palestina dengan tanda pilihan Allah Taurat diwadahan dina kota digusur ke malaikat pasihkeun ka Tolut nyebrang aya budak leutik sagede dieu mohon namina David bahasa Arabna Daud milu perang mamawa katepel sareng alhamdulillah justru Daud kecil lah yang sukses mengetepel penjajah Jalut anu aya di Palestina di wujud enggalna Daud dewasa ku Allah diangkat jantan Rasul ku Bani Israel diangkat jadi raja pertama Bani Israel di Palestina ibu mohon dipasihan kitab Zabur jadi Bani Israel kedah melaksanakan dua kitab Taurat Musa sareng Zabur Nabi Daud Taurat Musa sebagai hukum-hukum Zabur sebagai doa mantra sholawatan ayana dina Zabur nuhun ku kitab Taurat anu tos diangkat ka langit dina kotak teh disimpen ku Nabi Daud dengan gunung bahasa Arabna Gunung Sudiun bahasa Inggrisna Gunung Zion maka kayak istilah Zionis Yahudi teh semua yang punya darah Yahudi agama nama terserah karena bagi mereka agama itu bohong nggak ada apa-apanya yang berdarah Yahudi yang ingin kembali ke Zion di Israel disebut Zionis gitu bu eta bukit Zion teh
si kita torek di kota di saungan, di pusti-pusti, di jarohan sebagai kiblat sholatnya Bani Israil. Ternyata gunung itu dulu Ishak membuat masjid. Nabi Daud pupus digertos ke putrana Nabi Sulaiman. Hayat dibangun lebih hebat. Jantan haikal Sulaiman dinamia ke Nabi Sulaiman Baitul Maqdis. Itu kan Nabi Sulaiman pupus Bani Israel belah jadi dua. 10 Bani Yahuda CS Yahudi menguasai negara sabelah, pasantren sekolah kabeh kitab ajaran agama dipalsukeun ku rahib-rahib ieu samangkawis turunan Yusuf sareng Bunyamin kerajaan sabelah deui. Ieu pemalsu agama, maka Rasul turun selalu dari turunan Yusuf. Numali ulahan yang lamun Yahudi Bani Israel maehan para rasul karena Rasul ternyata bukan dari turunan mereka, dari turunan Yusuf. Maka Israel terakhir anu alus teh aya Zakaria. Nuhun Nabi Zakaria gadung istri namina Elisabeth, lain cenol Elisabeth istrina gadung putra putrana namina Yohanes kasarana Yahya. Nabi Musa ngarorok hiji parawan namina Maria bahasa Arabna Maryam. Dipasantrenkeun ka pasantren Yahudi, kurang Yahudi mun di dieu mah santri alalaki unggul, santri awewe mah teu kaji masantren. Nabi Zakaria tahu bahwa Maryam ini turunan Imron, Maryam bin Imron. Imron teh ramana Nabi Musa kapungkur, mata ngaos dina surat Ali Imron. Keluarga Imron teh keluarga Zakaria, keluarga Musa, Nabi Imron kapungkur. Dicari itu masantren awewe mah. Tapi akhirnya ditampi masantren. Hamil Siti Maryam teh mun bagi kubur nu ngamilanana cek Yahudi teh da langsung ku malaikat ya. Cek aing ge motong ketarima jadi we kabujit pasantren. Itu mun diusirlah Nabi Siti Maryam menuju hamil mohon ke lahir Yesus bahasa Arabna Isa al-Masih. Tos kugi tadinya mohon turunan Nabi Ismail di Mekah teu aya turunanna nu janten Rasul kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itunya terus Nabi Muhammad teh hoyong nyamungkeun seluruh manusia erek suku naon wae ujug-ujug nama ka Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim melanjutkan agama seluruh nabi sebelumna Nuh dugi ka Adam. Jadi ngajegarkan Nabi Muhammad di Mekah ke Palestina teh sebagai naon tawis urang teh kudu sauyunna. Mata korek bereskeun Bani Israel Palestina teh tur urang-urang NU sabab aya Nabi Khidir anu nitipkeun tongkat sareng tasbih ka Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Khalil Bangkalan dipasikeun ka Habib Syekh Hasyim Asy'ari janten WNU. Nabi Khidir teh saha? Nabi Khidir teh putra Nabi Adam. Nabi Adam teh putrana teh kemar wae. Qabil gaduh rai kemar Ikrimah, Habil gaduh rai kemar Labuda. Ditinggal silang Habil ka Ikrimah, Qabil ka Labuda. Kulantaran Nabi Adam NU dan maca sholawat nuhun mas kawinna ka Siti Hawa teh nu marawisna saha malaikat biasa marawisan setuh. Maka Nabi Adam teh ketua NU pertama, jadi Siti Hawa teh ketua muslimah pertama. Itu Habil ketua Ansor pertama, Ikrimah ketua Batayat pertama. Mohon hari Qabil jeung Labuda eta mah anu keul ka NU tatangga sabelah keturunan Qabil kira-kira gitu. Kayak putra deui kemar hiji Sis dan Nabi Sis lain kemarna eta mah teu langsung betona jarakna kepiningonan. Lahirlah Khidir alaihi salam. Nabi Khidir ahli sunnah wal jamaah kedah keyakinan Nabi Khidir teh masih hidup sampai saat ini untuk percaya di alam bodoh. Nah Nabi Musa kantos tepang sareng Nabi Khidir mohon baca surah Al-Kahfi gitu. Nah Nabi Khidir lah yang ketemu Syekh Bangkalan yang nanti jadi NU. Nan sayangna di laut selatan urang Cikalong Cipatujah Pangandaran diganti ngaranna